Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi Komdango Baraya Sunda di mana wayana. Mangaurang lejengkeun di acara dongeng Sunda si Bopeng dina judul ngalalana karya Adi Wian anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Mangga wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kaum dangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga wilujeng ngadangukeun deui acara dongeng Sunda si Bopeng dina carios ngalalana bagian ka-73 karya Adi Wian anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Palawargi kaum dangu kacarioskeun. Lumayan oge ieu pemuda kasaktena gerentes Cakrasena. Komara jeung Dewi Oray ngarasa penasaran nyakseni layang kumitir Cakrasena katut sandaka can bisa meruhkeun sang haliwungan. Pemuda kasep nu beungeutna pinuh ku wibawa. Dewi Oray maju jeung Komara adu hareupan jeung Sura Kamandaka alias sang haliwungan. Heh, anjen kasep. Leuwih hade sadrah kakawula. Cek Dewi Oray bari imut kasang haliwungan. Cek kawula montong lebat catur. Kawula mual gedeg keanginan. Mual gedeg keanginan, mual lincah balilahan. Kurun yang harapan cucunguk bayaran Adipati Durjana sisa kadomas. Dewi Oray bea kasabaranana. Maksud rek ngarayu sangkan sang haliwungan daek sadrah kamanehna. Hiaw! Dewi Oray ngacaul bari ngaburakeun bisa tina sungutna. Wus! Burah Oray. Tali mangsa nyembur ka sang haliwungan. Komara dewa asmara sarua narajang ngagunakeun karembong pusakana. Bet-bet dua serangan ngarah ka sang haliwungan nu tetep tenang dina sikepna. Sret kipas sakti sang haliwungan dikebutkeun nakis. Wus bau kembang malati. Minuhan eta tempat, cahaya biru tina kipas sang haliwungan bentrok. Blar, blar, jegar, jegar. Komara gancang narik karembongna, kusabab kadorongku kekuatan kipas sakti sang haliwungan. Dewi Oray dongko sabab perah Orayna, malik nyerang kamanehna. Nyaksian kajadian kitulah yang kumitir, ngegrowok ka baladna. Malundur. Mundur kabeh. Ieu pamuda lain lawan aranjeun. Cakrasena sandaka katut Komara jeung Dewi Oray mundur. Luar biasa ieu pamuda aing penasaran hamampuh ngelehkeun para lelembut kitu. Kitu gerentes layang kumitir. Sang haliwungan seuri bari nyarita. Hampura kaula moal bisa lila ngayonan aranjeun. Lain waktu aranjeun diberesan ku kaula. Wus asep biru ngebulen kana awak sang haliwungan. Leungit hasep biru sang haliwungan geus ilang. Layang kumitir jeung nu lainna ting colohok sing olohok nyakseni eta kejadian aheng. Kekang layang mun uing teu salah si haliwungan ngagunakeun aji halimunan. Bener cakra aing teu nyana si haliwungan pemuda
nu elmu nalinuhung. Palamitra kamdango baraya Sunda di mana waya nacak dugi ka dieu. Dina bagian anu ka 73 ngatur keneuhan kasadana anu parantos manteng mancos satia di acara dongeng Sunda. Mangga kasadana boleh jeung kantun permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi kamdangu baraya Sunda di mana wayana. Mangga urang lejengkeun deui hanca ieu dongeng Si Bopeng. Dina carios ngalalana bagian ka-74. Karya Adi Uyan anu dipedarkeun ku Mang Cemong. Palawargi kamdangu. Layang kumitir gogodeg bari pok ngomong. Geus diharupeun panon aing bakal diangkat senopati kadipaten ilang musnah alatan si Haliwungan. Ulah sambat kan yaya diudak ku aing sanajan kalaklakan naga. Cek layang kumitir ambek. Ambeka pegung bari langsung asup rek ngadeheus ka adipati sakadomas. Ampun Gusti Pati, kawula gagal nyokot surat. Kawula jeung para jago nulian geus mampu meruhkeun tilu utusan pajajaran, tapi gagal kulantaran aya pamuda nu ngahalangan bahkan eta surat dibawa ku si pamuda. Kurang ajar aranjeun. Teu bisa diandelkeun ku kaula. Cek adipati sakadomas nu langsung ninggalkeun layang kumitir nu kuciwa ku sikep adipati. Kurang ajar sakadomas, dina hiji mangsa aing bakal males. Cek gerentes ati layang kumitir. Senopati Tunggul Manik Sri Koneng kusabab dina ati Tunggul Manik malahan bunga layang kumitir teu bisa nyokot surat. Sabab mun seug eta surat bisa diserahkeun ka sakadomas, geus tangtu manehna selaku senopati panimbang bakal diganti ku layang kumitir. Palawargi kamdangu baraya Sunda di mana wayana. Tunda carios layang kumitir nu hayang jadi senopati. Kacarios Arya Manarasa jeung Liang Tai nu keur lumampah nuju ka adipati Surasowan. Kang Alia, uing hayang mandi ah. Itu aya walungan. Ngagoledak caina. Arya Imut bari unggek kaliang tai. Tapi tong ngintip uing keur mandi. Liang tai nyikikik seri. Boro uing hayang ngintip ditinggalkeun oge uing moal daek. Cek Arya bari ngajauh ti walungan tuluy gek diuk dina batu. Liang tai gancang muka jubahna, awak Liang Tai nu badag kawas munding tinggarambil dina palebah beuteungna. Tapi sanajan awak Liang Tai badag tapi kulit mulus bodas. Tuluy Liang Tai ngeum dina walungan kawas munding bule keur guyang. Dina rungkun aya opat pasang mata nu teu kicep-kicep moncorong kana awak mulus Liang Tai. Kang Rangga,
Luar biasa ieu Wanoja. Sanajan awakna badag tapi mulus beuh ieu ampemna. Muni badag ceuk jeung mumplu. Gandeng siasar ka. Hayo ngebuis wae. Ceuk pamuda nu disebut Rangga Kasarka. Jep sarka cicing bari ngencengkeun tali kolorna. Palamitra kaumdangu baraja Sunda di mana awayana cag dugi ka dieu. Cariosi bopeng dina bagian ka-74. Ngahaturkeun nuhun ka palawarga anu parantos manteng satia di ieu acara dongeng Sunda. Hapunten anu kasuhun boh bilih sim kuring dina nyarioskeunana dina macakeunana ieu carios dongeng kirang tata kirang basana kirang merenah kadanguna hapunten anu kasuhun. Wabi topik walidaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga wilujeng kantun permios.